Raksa Art Production. Cincan warak tuh dah. Ih, burukan kan. Ribut di dapur kenal teh. Aduh, aduh, sangenah nanya barang dahar. Eta nanu dahar diasakan di mana eta? Di mana? Di mana? Nu tadi mah. Nu sakatinya. Alus dasar budak lancang, dicari dia kasakan. Diasakan ibu. Aduh. Masih. Bukan cai. Mana sarwana? Kau diasakan kurang naon tadi. Tau wali-wali diasakan yuk, beas. Sangunah, nawe barang akang teh ya. Nah, itu kebukti dini wayang mana? Barunya tadi napa? Termasih doi, apa juga hidang. Mana ini mau gede? Aduh, dua. Yuk, cari, kita cari. Aduh, ding. Ini kakak yuk. Sobanianan. Tunggat. Mama cara buat tinggalkan dasamu. Tinggalkan. Gantian tak biasa kati. Kari kesini kari. Buka minyak kari. Kari ya tempatnya berani bisa tampilin. Kari yo. Yo. Baru itu bengol. Beli minyak. Aduh,
Allah senang tu ayah ita. Aduh Gusti, nu agung. Nanya ngagoda kak kolot kak bina bina tu. Ayah mana tu hidang? Di mana kau duduk sini? Eh? Siapa kak bina bina tu? Gantian duit aing. Gantian tak biasa kan dia duduk sampai ngah. Kalian, tak suka aing mah. Kena jelma kolong, kok kolong nyosok marah terosa. Dasar jelma centong kalian kalau kagak bleg. Bila tuh yang kahayang mana hungkul, ha? Mat, termalor, sering. Kolong, makan. Ayo, kolong apa mat? Tukar hes. Baik, bopoek, mau nyewa tamu, minyak lagi apa? Jadi Raksaat Production. Soal duit teh teu hasil. Jamreun janjina pageto cenah. Ki Karta teh sanggup himpasan hutangna. Jeur ka Rodia. Nya malah ieu suratna ge bisi teu percaya mah. Ku Akang ditungguan ieu teh sebenarnya mah. Ai tinu sajen mah geus hasil. Tah duitna kabeh jeung catetanna geus hadi dina. Ti heulang Kang eta seureuh ngaleueut mah. Keun soal eta mah pungkas heula dongeng eta mah. Anak abdi tinggal nanyakeun daga katingin ka engkang keur ka abdi. Rodiah sifatna. Ay gitu, aya naon teh? Abdi nyebutkeun atuh rek ngagugu ka kasal wae mah abdi teh geus teu kuat engkang. Eta mah cenah engkang erek nyalahkeun ka abdi. Tinggal terserah engkang, da ari abdi mah ka engkang teh berat. Rumah tangga teh minangkana mah hayang ngarasakeun ka harmonisan jeung engkang. Kasukaan gede abdi teh. Hayang ngarasa nikmat bahagia. Ngan aya paribasa ceuk siloka teh mah lamun dahar teh mah sangu bodas. Laukna anu serba ngararena. Ngan hanya ka engkang aya sera. Tuluy kumaha? Lebah dinya engkang kudu ngarti. Berarti lamun engkang kaharti eta emutan ku engkang. Oh, jadi maksud Rodiah kieu meureun nya. Urang teh dahar ngeunah jeung nikmat aya deungeuna. Nya. Sanguna bodas puleun. Tapi hanjaka aya sarahna. Sarahna kudu dipiceun, sanguna kudu kadahar ku urang kitu. Eta mah tinggal terserah engkang abdi mah teu nitah dipiceun ngan ieu mah kumaha carana lamun hayang dahar ngeunah ulah kaganggu ku sarah. Kaharti meureung ku engkang. Lain mung abdi kacicingan kudu jadi anak, memang abdi nyaah kana jadi anak. Ka engkang berat. Tapi kumaha carana lamun urang supaya harmonis, kasukaan panjang, tapi kumaha carana soal budak? Abdi mung ngahiji jeung budak. Ke. Akang bere waktu heula. Akang bere kesempatan laru dia. Jung enak aja ruh heula. Enggak ngabir istirahatnya. Nyemut heula engkang. Rodiah. Bismillah siloka. Ke aing gitu. Seolah-olah sang bodas teh antara Rodiah jeung Sarkawi. Serah anu berarti. Saidah jeung Saeni. Hayang nikmat di dahar tersanggup serah anak nuju pice. Berarti. Saidah jeung Saeni teh kudu dipiceun. Ya Allah, Gusti Nu Agung. Aing teh ngabelaan naon hirup di dunya. Duh, dina teh sirah di jeung suku di jeung sirah. Teu inget hujan, teu kahalangan ku panas. Aing teh usaha supaya bisa ngabahagiakeun anu jadi anak.
Sanggis anu jadi anak bahagia. Ayin aku ayin kuna. Jadi hartina Rodiah anggis merekonis ke ayin. Upama ayin nyaah kanu jadi anak. Nyaah kasaidah jeng kasaini. Anu berarti ayin kudu papisah. Ijin Rodiah. Kudu papisah. Mua aing dahar sebeh pake hari. Mua aing loba duit. Mua aing sebeh ngarokohmu tanpa Rodia. Dapuku aing tebah gelar rumah tangga jeung nyilemek anu sakitu lilana. Mamawa budak anu dua. Hirup salilana iwati digugulungku ka sangsara. Iwati digugulungku jeung ka sangsara. Bisa, aing teh bisa papisah jeung Rodia. Hajin aing kudu micin anak. Micin si Saidah jeung si Saeni. Anu ngajadikeun bang balu hirup aing. Ya Allah, ulah mawa ngarep ingsun jungjunan. Laku serang geningan bakal lepas jeung segala rupa kenikmatan. Aing bakal lepas jeung segala rupa kabahagiaan. Jeung moal boga duit, moal make pakaian hade lamun aing ngarasukeun. Rodia. Mama Rodia kan sare coba ka dieu sadurung. Segala rupa ucapan Rodia ku akan kaharti. Mangga. Akan gede ke rumah saan. Tanpa Rodia akan teh, mua mungkin. Seuglain mungkin tapi pasti. Segala rupa na akan teh bakal hidup sangsara. Saya temap pilih di antara dua wengkang. Yah, tapi berarti merenang. Tapi sah jeng jen anak. Sesenangnya angka anak, kita bila terserah. Berarti pepisahan jeng anak. Hade akan pepisahan jeng jadi anak. Tapi akang sakedeung nitah kang jadi pamajikan. Cing pangin kedula. Sang tumpeng koneng. Mun aya make peda jeung geuleung peuteung jeung rurugakan warna tujuh. Aya, Kang. Jadi aya. Aya bari sadiakeun ku abdi ka Tong Adama. Syukur atuh atuh jeung aya. Sok Tong Adama ngalamun. Saidah. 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 Saeni. Udah ngelak ujang. Anak king basin elin gerawang wang lapang urang. Bapak Ira datang, Pak. Kakarak jawa bapak, kumaha cager nyai. Ku bapak ini diudangkan yang tunduk kan kayaknya. Bapak kan jadi ingat kan jadi anak sebelum. Raksaat Production. Jadi kira jangir. Sebenarnya bapak ngajak datang peting-peting ke kadi itu. Tadi tengah liwat ke abad itu. Ayah wayang menirami pisan wayang kulit. Jadi bapak tak ingat kan akar sepujang jengkanya itu. Jadi ini orang ngalajo, jeng bapaknya. Pak, saya ini rek diajak anu utang. Nya, jeng bapak ini. Dadah, ngiring yuk. Tadi nama tundukan lah saya ini. Ih, saya ini mah yang nonton ah. Nah, ya tuh dapat. Jajan ya banyak. Sok dipake weta, sampingnya. Kayak bapak karapura sekelimnya. Ayo tuh beladang kan, Jani. Yuk, yuk. Nyisirannya. Nya, cik. Eta naon, eta pak. Eta naon. Iya mah tumpeng jeng rujakan. Pakenal sih. Jadi anu maksud bapak keur nadar. Yuk nih. Jadi sekalian. Oh mau eta. Nyaya tuh pak. Sok ujang mau lampu ya. Nyaya tuh sok dia. Bapak nunggu. Ayo tuh pak.
tinggalan pak. Ini baru sini. Lamun kar senang teheran manis langka Elin ka pangeran acara mangotan acara menang jauh kan ya tuh di situ. Pala roek capek tuh pak. Parunya tuh saya ini. Capek. Aduh nyari capek masuk di dia lah ya. Sok rilis ya di dia. Masuk saya ini di dia ya. Si poek siun ayo ora ini. Mwah panjang bapak. Sok jeng bapak ya sok di dia tanya di kebutanku bapak ya. Gentong si jen. Bapak mau sare jadi nungguan saya dah jeng saya ini. Dah karena wayang masih jauh kan ya. Jadi ujang merenjeng nyai ngeris keburu capeknya. Sok di dia besok sahih lah saya keding. Asahulah pak. Sok. Sok di dia ya, saya ini ya tak di dia ya. Ayo di sok deket lampu tau, ujang deket lampu. Saya ini di tengah ah. Nya sok aja. Ada di tadinya, tong deket saya ini ah. Ye, sok gitu wae. Saidah, saya ini. Saidah, saya ini. Oh benar ya budak tengah sahih. Anak ini. Ujang, Saidah, jeung saya ini. Lain bapak tengtingin kanu jadi anak. Bapak tengin bikin kadibelaan payah poso. Ngebelaan kanu jadi anak teh. Sanggeus gede ditengtingin ku bapak. Tapi di dia demi keur kabahagiaan anu jadi bapak. Anu jadi kolot. Bapak teh. Lain tehnya anjeun dua. Hei setan, hei siluman, hei dedemit, gunung-gunung. Ya kaulah masak. Ya kuri masakin ke anjen. Ya budak dua, Saidah jeung Saeni kuring terek nabuka-buka. Sarta ye keur pangiringna sangut tumpeng anu warnana koneng jeung beureum peda beureum peuteung kembang warna tujuh masakeun ka anjeun kuring teh ngabuka-buka ka anjeun mangsa bodo teuing Saidah jeung Saeni ditinggalkeun ku bapak. Bapak nasi, Pak, Bapak, lu ya angin meniup gelembung sekian dari itu. Disebakeun ku bapa sia cikene gay ayo ngilu ngilu hay ka gunung saha anjeun oi dedemit gunung gundul saha anjeun ieu bisi anjeun teh nya kau ulah
mengenai haki budak duaan. Ya budak dua anak kau lah bakal dihantar, bakal dibawa ke Gunung Gundul. Hujan. Alin kuna naon ari Abah sia jeuleuh lah ka ditu kahareup. Ajedog tiris. Kadieu samping hiji deui kadieu kami mah turu keneh. Wah, aki-aki teh geus nu lain-lain wae. Kami mah loba kamelang yeuh. Mana urang teh geuningan saung teh di tenengang. Teu boga tatangan. Kana naon wae anggur eta samping kadieukeun kami tiris yeuh. Hayo kadieukeun buru samping tah. Aye kadieu heula Abah sia. Lain. Aya naon? Aya rasaan ting puriding bulu punuk jeung yeuh. Dengekeun tah aya naon? Ah, pangaruh nu borangan eta mah maneh mah. Anu disada ieu, pak seot tagla. Sok dengekeun sih bener. Angin. Tah, heuh, angin. Sada suara angin. Heuh, hujan eta mah angin hujan. Hujan naon geuning siga? Dodar gelap siga aya nu ngagrebug. Aduh, teuing ieu. Coba Abah. Teu atuh, kami timpo kaluarnya. Abah, istighfar babacaan sabisa-bisa. Kami mah keueung ieu. Boa-boa aya naon euy? Basia, ayo sok sasari nama sok ayah eta. Ayah nama. Anu didinya di leuweung gunul-gunul teh ya. Mak nama borangan, meureuh cicing ka dieu kan sare kami mah pepek maneh rek luar rek ka mana-mana ge tunduk. Amboe ngali Abasia. Tahu sabaraha ieu teh ya? Aya jam 5 mah buat subuhnya. Nah, teuing dararasan kami mah peuting keneh. Kageuning lah dararasan teh nya. Siga hujan gede ngagebret. Coba atuh. Kami keluar heula nya sakeudeung. Ya coba ilikan ka ditu ka tepas tempo lorok bisa aya kumaha onam. Mana? Mana? Ieu. Naon? Teu kadieu kami sakeudeung ieu. Aya naon Abah? Nah, tempoan kami wae kitu. Itu aya nu singareh. Atuh budak tuh. Cing tegaskeun heula anan, bua budak wae naon? Sok bisi wae anu eta sagala loba kajajaden ka bani dieu mah loba bejana. Kakeh urang sirik-siriknya. Oh, ieu manehna ieu. Eta budak duaan ngadon HS di dinya. Ah, ieu mah moal salah budak ku Badung ieu. Tas lalajo meureun kaberangan ngadon ngaringku. Amoeng, amoeng, apa nya abahna? Sok tempo geura ka maneh mah tempo. Euleuh, nya
laki jeung awewe. Alah naon sih atuh? Ieu. Budak kanon. Ieu. Badung ieu mah. Batur. Naon sih? Moal salah ieu budak teh meureun teu bebeja ka ilung bapana. Moal salah ieu lampah teu uni. Budak awewe jeung lalaki bapana. Awewe oge bari pipilu we turun-turun haye teh lanceuk. Ka dura kumaha? Ya, hayang budak ieu. Ya, budak. Ini maneh mah waniana gara cicing di tepas batur. Tos di mana maneh teh? Budaknya mau asalah budak Badung, itu kolotnya berani ini telah lajur itu bebeja. Mana yang tadi warang itu, hah? Aduh, telah lajur lain waktu nak. Gue yakin hari kuki mah batu, si aku malam kami kepalingan. Eka budak awewe ditanya, iya, no. Sing bener gak jawab, lah sion-sion. Kak mama, ayo, tes di mana-mana itu bebejanya, kak indung bapak. Ayo ngomong, ngomong. Aduh, mana ya? Anjeun ulah kaget, ur araranjeun ulah sinsin. Aula datang ka dieu, maksud rek mere milih ka anjeun. Dengekeun, anjeun ulah kaget. Karena aranjeun mangihan ieu dua budak. Teu perlunya ho anjeun ti mana asalna ieu budak. Tapi anu pentingna ieu budak geura rawatan hartina geura rorok. Geura pikanya ku anjeun lir saupami kanya akan jadi anak pribadi. Ieu saha ieu teh atuh nu nyarios teh ieu teh? Saha nu nyarios teh cumi ieu teh asa kira ngartos. Bisi araranjeun teh nyaho kana. Nyai kaula teh anu ngaran Ki Buyut Kalisewu. Mah Buyut. Ya hampura we nya ye. Abdi sareng ieu inung budak ye. Geus nyiksa ka ieu budak dua hampura we. Mah hampura. Dina naon kaula moal panjing lebar anu penting amanah ti kaula yeun. Dua budak. Ing panjeun sabab isuk jaganing getok ieu budak teh bakal mawa kabeungharan ka daranjeun. Mangatas deui. Ieu budak anu awewe anu ngaran Seni. Jangan ingin kita bakal jadi nongeng anu sokon. Ayan ieu lanjut dua laki anu ngaran Saida bakal jadi tukang genang anu mageun jeung keun manusa. Aduh. Sakitu amanah kaula. Kaula arek balik ka tempat kaula nya. Bagja ieu teh ka dieu nyai-nyai cuk ka dieu cuk aduh nya ateu nya hampura hampura bapana abah geuningan nya urang teh teu kudu tatapa teu kudu puasa aye geus milik darajat urang mah geuningan aya anugrah ti embah cenah mah naon teh tadi teh mah Buyut ieu kali seho cenah nu matak teh oge mah cing ati-ati di dieu mah masih angker di matak kami ngomong oge geuningan ulah rea cari ulah dating sare sore-sore nya yang geus aya nama nok babarengan jeung emaknya di dieu nek dimumule nek diurus kumaha yeuh ka di urang kadang bere dahareulah kanya teh aya sama geus sanggoreng ayo sanggoreng geuningan